Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haturan mitra dangu. Alhamdulillah tepang dangu deui sareng Mang Barna. Daramang sadayana mitra. Mugia mitra aya dina ginanjar kawilujengan. Sarehat sadayana. Parantos hayogi deui wae. Kangge ngadangukeun acara dongeng garapan Mang Barna. Naraskeun hanca nu katuna. Tina carios kalayan judul asal usul Raja Kalong ieu dongeng karangan Mang Giok. Mitra hanca nu katuna waktu sidinten kamari teh upami telepat parantos dugi ka Korejat, atuh sinini teh hudang. Tuluy rucang riceng si ganu hudang sare. Kaciri bangun lulungu pangacianana can kumpul kabeh. Tah, upami telepat mah. Parantos dugi kadinya nya mitra. Mangga atuh urang sami-sami lajengkin deui wae. Sok ah mitra. Kabarayun. Sadayana. Nyanyi. Kumaha, nyaha teku nyaon-naon. Hai, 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 hai. Kami teku nyaon-naon. Cek sinini. Masih kena gegog. Bingungin. Memang naon nugis kejadian. Kami karek inget saki. Itu nate bari netep musuh na. Nugis te empes-empes. Nah si Angga Wijaya geus pae. Hai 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 hai. Ah, geus teu penting. Pae aya wae hirupnya nyinyi. Ayeuna mah hayu urang jingalkeun ieu pajempadan. Hai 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 hai. Nya hayu saki, tapi nya teu leuwih alus. Ieu jua mang keluk teh urang beresan heula. Ayahnya aja perlu nyupencing bujaknya geus benyang. Ongkoh gaji dina si Angga Wijaya mau menyadari. Hai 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 hai. Bener saki. Jurus tapak bajra dira. Caya juanya. Sakuda anu benyang kagempur. Mau ambisa hidup nepi kasapeting. Hayu aju saki. Cek si Nyai Raga Arum atawa si Nini Raga Arum. Mana itu? Mang Giok, bade si Nyai Raga Arum, bade Nini Raga Arum. Bade terus ngebelesat lumpat, demi rosea deui naon-naon. Ninggalkeun Angga Wijaya jeung Ratna Inten anu masih ngagaroler. Kaasup ninggalkeun kembaran anak nu masih ngajanteng kadia patung. Kakara sanggeus cukup jauh. Nyai Raga Arum heran. Sabab dulur sakembaran anak teu kadenge nuturkeun. Basa ngalieu ka tukang tetela suwung nu katenya ukur jerjigna tatangkalan. Anu geus mimiti remeng-remeng kasedekeun ku wanci beuting. Iya, kamana cenah? Wabalak teh moal kitu. Cek Nyai Raga Arum ngagarentes tuluy melesat deui ka tukang neang dulur sakembaranana. Nu taya muncul nuturkeun. Barang tepi kanu dituju. Kasampak kembaranana masih keneh ngajanteng anger di tempat tadi teu incah bali lahan. Hih, hai, hai, saki. Kunaon sia teh malah ngajajentul didinya. Henteu weureu gajung mah sia. Ongko ngajakan hinit.
Tempo kami ini dia malah cicing keneh di dia. Nyai Raga Arum bangun keuheul. Sakaligus heran ku sikep kemaranana. Ari nu diajakan nyaritana teu nembal. Beungeutna kabireungeuh bangun anu kaku. Kesang najuuh saluar awak. Sedengkeun awakna kiwari rada penek munguh aneh katingalina ku Nyai Raga Arum. Ret kahanap Nyai Raga Arum ngagebeg sabab suku si Aki teh mebes seret bitis padahal manehna teh nangtung luhureun batu cadas bari kaciri leungeuna ti babarakat mangku budak kacirina teh bangun anu beurat. Hayai Saki, kunanaha mun ieu teh? Berat nyai, berat, hai, berat. Naon anu berat teh Saki? Blug. Budak ngadadak ku si Aki teh dialungkeun. Karasa bumi nepikeun ka ingeung aduh. Kiraga lemes siga ngalungkeun batu sagede talebug. Anu beratna bisa wae sababaraha kati. Nyai kacinya ye budak geus eueuh alah hujanya euy. Leuwih hade. Hayu urang mulang. Hai. Maksudnya nih, kumaha Saki? Kami mah teu ngarti. Jauh-jauh di juga ngang-ngang di teang. Kari-kari geus kapangi bet kalah diandep. Kumaha ye teh Saki? Nyampek wae gunyanya. Bawa budak di sini. Arika bawa mah. Hah, pilih nyingge budak segede peok. Naon hasena. Dasar lagi-agi goreng gadag kahayangnya ukur ngengenyahnya hungkul siah. Cek Nyai Raga Arum gitu nate bari ngadeketan budak. Ari budak ukur bebelengehan. Hedang ngaran age budak aduh kermejehna lucu. Karawak budak ditewak palabah pepeuteuyanana ku si Nini Raga Arum alias Nyai Raga Arum. Tapi basa rek dijungjungkeun budak teh beurat kacida boro-boro bisa kabawa. Onget oge henteu. Lain deui kaget nah aduh si Nyai Raga Arum teh. Gentak ngerahkeun deui tanagana leuwih kuat batan tadi. Tapi anger si budak teu bisa kajungjungkeun. Awak si budak bener-bener berat sukuna lir anu ngahiji jeung bumi. Bener-bener anak ajaib. Abong siama curunan gana purusa. Saki kacirina bener ei. Ia budak kesaya gunanya. Geski kumah aja Saki. Nyangus ulang dingalgun. Dibaksakin oge pari joma. Hai. Kacirina cita-cita urang anu hayang balikan ngolah deui. Moal bisa tina kanan atuh lamun kieu mah Saki. Ah, jeuk jah. Di dunya ieu lain ngan saukur ieu budak turunan gana purusa teh. Pasti masih aya nu kumalendang. Ayal urang dipedot-pedot ihdiar. Naon wae pasti bisa. Hayu sini. Antukna duanana tingkolebat ningalkeun eta patempatan. Sedengkeun budak kalah keprok atuh siga nu ngeprokan si Nini jeung si Aki anu init ningalkeun Raja Pati. Mah. Kadenge budak ngagero kanu jadi inungna. Ujang kadia kasep. Alah, sageung. Ngisora budak deui wae, sageung. Aduh, ieu kana ti koro na ieu bakal peureus. Komo deui ieu budak lain budak samanea teh, Mindra? Sabaraha hiji buta anu aya di lebetna oge nya? Aduh. Ah, geuneulah.
Da ieu mah dongeng, Mitra. Hiburan. Sok sanajan sora mang ngarobah jadi sora budak henti cepres pisan ge, anggap bae budaknya anya. Mohon geun lah. Pokhara ieu. Ratna inten bungah dumeh anakna teu kuakieu. Si budak ngalolong nyamperkeun terus ku Ratna Inten di pangku. Teu sakara-kara budak teh biasa. Teu beurat teuing sakumaha ceuk Nyai Raga Arum katut Ki Raga Lemes. Lalaunan Ratna Inten ngadeukeutan salakina. Geus tepi tuluy deku sarta mariksa tatuna. Anabreh palebah dadana. Aya anu ngalemeng semu beureum neplak mangrupa tapak leungeun. Mitra kaum dangu, pikeun Ratna Inten teu wasa nahan geduran hatena, kalah terus ngagukguk cirik gigireun salakina. Hatena sedih tur ngangres ariras ka nasib salakina nu sigana teh teu weleh ngaranapan nasib diapes jeung naas bae. Lila-lila Angga Wijaya teu burung lilir terus muringis nahan ka nyeri. Kang, naon anu karaos? Dada nyeri. Sing sabar, Kang. Mana budak? Ieu aya. Kitu na teh bari ngasonggeun budak. Angga Wijaya kaciri imut. Lalaunan sirah budak teh diusapan. Aya cimata anu ngecelak na juru-juru panona. Mi hape budak rayi. Akang geus teu kuat. Teng nyarios kitu, Kang. Cipanon Ratna Inten beuki juuh. Sakuat tanaga Angga Wijaya dihudangkin. Sok sanajan hese beleke. Tungtungna Angga Wijaya beunang diganong. Aduh geus kitu lembang. Ari budak masih nanuturkeun. Tapi ka imah salakina digolerkeun. Berai kaayaan caang. Ratna Inten nyelang nutupan heula janela jeung panto. Geus kitu ngurus nu gering sabisa-bisa. Dadana nu tatu dibersihan. Teu wudu hatena ngalenyap. Sabab kaciri tapak leungeun teh beuki eces. Ngalemeng beureum lir meunang ngagambar ngarupakeun tapak leungeun. Keur kitu ngong omongan Nyai Raga Arum mani asa kadenge deui asa nongtoreng. Demi ngadenge deui sora eta, pikeun Nyai Ratna Inten rumahu. Sanajan ditenang-tenang oge hatena mah anger we tagiwur. Di luar kaayaan geus poek, bendang sulindang mimiti baranang mapaesan langit anu keur meujeuhna cangra. Angin ngahiliwir nebak dangdaunan, pating arulang siga anu keur silih gupayan jeung pada baturna. Jegug, jegug sada anjing anu ngagogog. Ditema ku sora tuweuh jeung koreak luhureun suhunan imahna. Kaayaan peuting harita, karasana ku Ratna Inten mah bet mata keueung kacida. Budak geus are tibra. Ku Ratna Inten anu kemit. Itu geus lalenyapan saking kutunuh. Ari kaayaan anu tatu
beuki pikahariwangeun. Awakna nyongkap panas bari sakapeung-kapeungeun kadenge humarurung jeung sasar bae. Lengut, lengut lila-lila emah. Ratna Inten teh teu burung we nunutan. Tungdungna reup sare bari diuk gigireun nu jadi salakina. Nya dina kaayaan sare kitu, manehna ngimpi kadatangan hiji aki-aki. Geus aki-aki deui wae mitra. Awakna begang kacida, mencrong manehna ti kaanggangan eta aki-aki teh. Aki-aki deui, geung, sageung. Naon? Aki-aki deui. Aya degan aki-aki deui. Si aki aja rek sana ka dieu lah. Asik aing kabagian deui peran euy. Aduh, anggar we jadi aki-akinya euy. Syuting deui aki yeuh. Alah syuting deui. Sageung syuting deui yeuh. Heeh, kabagian deui peran yeuh. Ayeuna jadi aki naon ayeuna? Intermezzo we mitra lah. Oh. Aduh. Ohara ya aki-aki deui. Eh, saha anjeun aki? Kernaun aya di tempat kuring. Ceuk Ratna Inten dina itungan teh maksakeun tumanya ka eta aki-aki. Bari nalak-nalak si aki bangun anu hayang sidik. Nu ditanyana teu nembalan anggur gugupai ka manehna. Aneh teuing di mana datangna. Nyaho-nyaho salakina geus aya tukangeunana, heuh tukangeun si Aki. Sarta ngalengkah ngadeukeutan si Aki. Kang, ulah kadinya. Kadieu anggur mah. Ceuk Ratna Inten angkohna mah bari rek nyambeurkeun. Tapi duka kumaha awakna heuras hese pisan diobahkeunana. Sukuna beurat. Dambalna siga nu dipangku kana bumi. Kang, kadieu. Ulah kadinya, ulah milu kadinya, Kang kadieu. Ceuk Ratna Inten deui bari gugupay. Tapi nu disambat ku hare-hare matak perih karasana kana hate. Malah tanpa ucap sakecap, kalah terus nongongan, nuturkeun si Aki nungaleos bari jamotrot. Ngan samemeh si Aki bener-bener teka ciri, katemong si Aki teh malik kamanehna. Jengekin ku siaratnya Inten, lamun sia bener-bener nyaah kana jadi salaki, sia kudu ngagugup kana papajah aing. Kedaku maha abdi teh Aki. Iwari salaki sia keur sakarat. Lamun nepi ka isuk manehna can diubaran can wanye manehna moal salamet. Perlu ku sia dikanyahokeun jurus Brajaludira. Bogana silaga arum daya duana jeung daya ubarna. Kajabati silaga arum sorangan daek ngubarannya nya kagara salaki sia bisa salamet. Ngandang duwe eta mustahil jeu. Teras abdi teh kedah kumaha aki? Kudu kumaha cenah sageung euy? Si Aki seuri semungirung matak muriding bulu bunu. Asal sia naek nyumponan syarat-syarat di kami. Dijamin salaki sia bakal salamet jur sehat sabihara sabihari deui. Naon syaratna aki? Pijujuhnya aya dina jero kitab Raja Kalong. Pancegna dina kaca 150 bagian kagenep. Baca singge metur dariti. Ulah nepikeun ka aya anu salah. Geus dibaca tuluy juruk sarta calacahna inumkeun saperti biasa. Poma ukur kaca 150. Nu sejena si lain timinang milu maca. Munjilangar mangka tunggu akibatnya. Syok gira laksanya agun.
Mitra, Ratna Inten ngorejat hudang kalilirkin kunu humarurung. Karasa awak salakina beuki nyongkap panas malah ebreh palebah dada nanu tadi ukur beureum teh. Iwari geus robah jadi semu anu geuneuk. Ieu nandakeun yen teungeulan si Nini teh ngandung beurah nu kacida bahayana. Gegancangan manehna cengkat. Terus muruka ngon. Kasampak anakna masih keneh ngageubra. Bangun anu sieun ngaganggu kototang koteteng neangan gulungan kitab. Sanggeus kapangih dibawa ka patengahan. Tetela gulungan kitab teh geus ngaleutikan. Leungit meh satengahna. Nandakeun yen ajaranana geus diserep kunu jadi salakina. Dicaangan ku cahaya cempor, gulungan kitab mimiti dibeberkeun. Tuluy dipariksa. Geus kapangih tur sidik. Tuluy dikeureut. Sesana diteuneun deui dina urutna. Kacaangan ku cahaya cempor manehna mimiti mariksa eta kertas. Lain deui ngagebeg jeung ngaranyugna Ratna Inten. Basa apal naon sabenerna sarat-sarat nu aya di jero eta kitab. Batina jumerit kahyang agung. Demi apal sarat nu dibutuhkeunana teh jelas lamun kitu mah memang kitab raja kalong deh ngarupakeun hiji kitab mikung. Ari mikung teh sesat mitra. Janten ajaran sesat teh sanes ayeuna wae mitra. Tibaheula ge aya ajaran sesat teh. Komo ayeuna ajaran mikung teh ajaran anu sesat teh. Mahabu ayeuna teh mitra. Kade urang ulah kajongjonan mitra. Pangpangna mah dina masalah akidah. Seueur anu sesat mitra. Kade nya. Margi ayeuna mah jalma-jalma teh tos katumpakan ku dunya. Nu penting asal dunya kapimilik. Keun we soal akidah jeung ibadah mah kumaha engke. Demi ningali kitu kaayaan mitra, aduh kesang tiis langsung nyorolok masihan saluar awak. Utama nama syarat katilu. Nyatana mangrupa syarat pamungkas nu mana maneh. Nah, kudu nyadiakeun getih orok. Nu tangtu hal ieu teh tojaiah jeung kamanusaan katut nurani na. Duh, kumaha lamun geus kieu? Mustahil aing ngalaksanakeun syarat anu pamungkas. Najan kumaha eta mangrupakeun hiji kajahatan nu kang nonggong jeung ajaran anu dianut. Tapi lamun aing teu nurut, kumaha nasibna si Kakang? Aing jadi bingung. Ratna Inten jadi galecok sorangan. Sasat di suguhan buah si Malakama. Didahar inung pae. Teu didahar bapakna nu binasa. Tungtungna. Ratna Inten ngahulang miraga meneng. Bari sakape ngarereta nu jadi salakina. Batina bener-bener perang sabil antara nurani jeung kabutuhan. Teuing banget ku uleng ngalamun teuing. Memang aya hareos. Bet ngadadak aya sora tan katinggalan. Sorana mah jiga sora si Aki anu tadi kaimpikeun. Jeung ikin kumane lajain jeung. Lamun nepi ka panon poe nyuang inung salaki sia janji ubar. Dan wane salaki sia nyawanya moal kabuluk deh. Tak kitunya. Mumpung masih aya waktu gawat yang syarat pamungkas di aing. Hayo ini. Kitu oge lamun sia nya kana jadi salaki. Ini. Cek eta sora. Mani asa ngajelengeng minuhan sirahna. Tuluy silih susul nimitah manehna init ngalaksanakeunana.
Ngorejat, ngaradak Ratna Inten ngorejat. Buu kusut, matana beureum jut turun ka buruan, sukuna hideung ngalengkah, ragana siga aya anu mawa, sejang ngalaksanakeun parentah ti si Aki nu terus ngadesek jeung ngalelewean dina uteukna. Mulempang dipirik ku suara jangkrik, dikenangan ku suara gaang dialokan ku lok-lok bungau. Buek tuwe ujeng koreak, milu disarada milu jajab kanukir kalangsu, milu nganter kanukir linglung, kabawa ku jelemaan Banaspati. Mitra kaum dangu, caturkeun di hiji babakan nu pernahna teu jauh ti tempatna Ratna Inten. Kaciri hiji kulawarga geus gempar. Sarare di patengahan ngadon ngariung nu anyar ngajuru tadi beurang. Hiji nini-nini kaciri masih ngajelengut teu jauh ti orok. Jempol leungeuna ngutak-ngutak tasbe. Pakeanana sing sarwa hideung. Pon kitu deui ciputna. Jelas lamun nilik kana papakean jeung kalung tasbeh manehna teh saurang wikuni. Biwirna teu weleh kunyam-kunyem. Matana peureum bangun husu nyang hareup kasang sesembahanana. Keur kitu bray ngadadak matana beunta. Halisna anu dugul teh kerung. Biwirna jempe teu kunyam-kunyam. Saeungeus nyebut agemanana, tuluy peureum deui maksudna. Rek neruskeun pupujianana. Tapi teu kebat. Basah haseup menyan, luak leok katebak angin. Ret kanu gempar sidik hiji geta yanu usik. Sanggis gogodeg cengkat jung manena nangdung. Ningalkeun raga badagna. Blos kaluar nemus bilik jeung hahalang panto. Di pakarangan hareup, kaciri hiji awewe geus nangtung. Sorot matana kosong buukna kusut kacaangan. Kulantera nu ngagantung di panyaweran. Paingan haseup dupa kakalincesan. Sing horeng aya nu rek ngalongok. Nisanak, saha anyeun? Kunaon teu asup ka jero mun teh mah dek ngalongok. Si awewe anu ditanya teh kalah seuri. Tapi munguh aneh. Sabab sorana sora aki-aki, lain sora awewe. Jelas eta awewe ragana teh keur dikawasa ku sabangsa makhluk. Ngan makhluk naon nu ngadalikeunana ku sinini wikuni can kaciri. Kami teh butuh tumal. Tumal. Tumal keurna nahaon? Nyalameutkeun salaki ieu awewe. Atuh kunaon teu kaleuweung? Teang nu sakira cocok pikeun pitumaleun ayana pasti dileuweung. Jadi dia mah eueuh. Geus buguh di dia ayana eta pitumaleunana. Sebutkeun naon pitumaleunana lamun kaula sanggup ngabantu. Tangtu ku kaula dibantu lamun henteu nyawayahna. Kaula butuh getih jabang bayi. Be omituhud. Sinini nyebut agemanana. Lamun kitu carana, andika geus salah alamat. Jung, teang di tempat sejen. Di dia mah eueuh jabang bayi eueuh.
Ai sugan deh. Kaum wikuni cara ngabohong. Di dia mah eueuh jabang bayi. Nu bakal dijieun tuh mah. Kajaba anjika mampu ngalengkahan raga kaula. Cakuluna si lain ngajedog di kuil. Lain di pelumuran siah nini-nini peot. Tulung tinulungan eta ajaran luluhur pihara layung kancana. Ngajaga kalau mangsungan manusia. Ngahinalkeun kamusnahan eta teh salah sahiji tugas pihara. Leuwih hade tinggalkeun kurungan eta awewe. Nyah wae sia, nya capek janji jelepek sia. Nya capluk padu ngabentu. Moal bisa dulu sabab aing geus boga perjanjian jeung si manehna. Muh. Ku teh. Si Nini ukur ngabedeb. Terus ngarapetkeun kadua leungeun hareupeun dadana. Basa leungeuna didorongkeun ngadadak tas be amurasut. Terus nyerang ka Ratna Inten. Kangarana nu keur kasarumahan. Sanajan kiwari Ratna Inten kasebutna geus jadi jelema hengker, tapi mangsa kasarumahan mah geuning ngadadak manehna jadi boga pangabisa nu linuwi. Meh bareng jeung amurasutna tasbe ngadadak jirimna ngalebat kagigir terus narajang si Nini Wikuni. Hus paralak tasbe si Nini teu keuna kana sasaran. Ukur keuna kana rajegna tatangkalan. Nu kontan marolongo katemus ku biji tasbe. Hus nyaho-nyaho ramo-ramo leungeun Ratna Inten geus nyantong rek ngababuk tongong si Nini Wikuni. Sanajan jirim si Nini ukur lemutna, tapi mun segena tangtu matak cilaka. Kukituna gentak si Nini depok bari males narajang kusodokan peureup muruk hulu angin. Tapi bet mata kaget sakali ieu mah Ratna Inten teu ngejat, malah meupeuhkeun dampa leungeuna muruk mun-munan si Nini siga nu teu mirosea beuteungna nu keur diancam. Hah, aye geuning sia licik, gentak sia kaluar saupama Andika lalaki. Ratna Inten ngahehe. Dina sorana mah anger we. Nu kadenge teh sora aki-aki. Moal bisa. Moal bisa. Can waktunya aing kaluar. Gulitik. Si Nini tungtung nanga gulitikeun maneh mangsa cengkat musuh nagis melesat ka jero imah. Kurang ajar. Cik si Nini bari ngarejepkeun panona. Mangsa beunta geus aya dina raga badagna deui. Keur diuk sila bari nyang hareupan parupuyan. Ngan hanyakal leuir teuing. Sabab nyaho-nyaho Ratna Inten geus ngadupakeun sukuna kana dada si Nini Wikuni. Puh. Wah, kurang ajar. Si Nini ngajungkel bari jungkel jumpalik terus nobros bilik sarta ngagedebut kaburuan dina kaayaan teu eling. Kadenge Ratna Inten seuri mata kukurayeun. Gerewek orok dicokot. Aneh indungna mah tetep tibra. Siga anu teu karasa lamun orokna aya dina ancaman bahaya. Nu sejena pon kitu deui tetep gempar ngadon karerek patarik-tarik.
Guar-guar orok teh ngaguar ruwasin. Tapi nu araya didinya, anger tibra teu kaganggu sama sakali. Cileng kolebat. Saterusna Ratna Inten lumpat ninggalkeun imah Kipunuh, bari mawa orok pikeun dijieun sarat, enggoning nyageurkeun anu keur sakarat, nyatana Angka Wijaya. Pohara, Midra, hanya kal kabujeng Neng Nong, dugi ka dieu heula. Insya Allah enjing urang teraskeun dina seri anu ka-15 tina carios asal usul Raja Kalong karangan Mang Giok. Mang Banang haturkeun nuhun kana perhatosanana, hapunten tina samudaya kalepatan. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.